berbuat baik kepada orang tua kalimat 5. Su'batul as-sabi'ah ekab al-khamsu wa su'batul khamisah wal khamsun al-ihsan ilal abawain. Nah, sok anu goreng kakolot ta kudu hade. Tabang iman ke-55 adalah berbuat baik kepada orang tua. Ari urang teh geus kolot boga budak pan dituntut sia teh kudu daek berbuat baik ka aing. Aing teh kolot sia ulah. Teu kudu kitu da itu mah. Memang orang tua punya hak dihargai oleh anak. Ulah dipegang kitu sia teh anak aing. Ya, Al-Qur'an teh kudu kieu sia teh. Aing nu nyebut kitu ka bapana teh goreng. Ya Allah, sok lah. Sambil ngereje. Punten SMA guruna sampai hari ini juga nggak bisa nak. Oh sama. Jadi terakhir lah, sosonoan gitu. Sosonoan. Jadi ayat THR sama SMA ya THR. Alia juga ya THR. Boleh disebutkan gede nama. Mana tuh udah sok nangis. Nah. Wala tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsan. Ayat wa bil walidaini ihsan. Qala sallallahu alaihi wasallam birrul walidain afdalu minas salat was shadaqah was saum wal hajj wal umrah wal jihad fisabilillah. Nah, saya tuh kudu ka haji, hade mereka orang tua lebih afdal. Oh jadi atuh lamun urang rek haji sementara ma urang can wayana kena kaji heula kolot urang sebagai tanda perbuatan baik. Cenah urang kono cenah kumanehana anak haji mah kolot nurus tunyung gitu. Makanya urang itu tidak akan bisa merasa enak lah kalau kita naik haji sementara orang tua kita belum haji. Milaraan daripada milaraan sok cenah kolot urang heula. Cenah kolot urang mah goreng udah ka urang teu ngasuh baheula. Sejelek apapun orang tua kita, tapi dia yang mengurus kita, mengeluarkan ke dunia. Ibu anu mengandung 9 bulan. Sejelek apapun yang kita rasakan, tetap kita harus berbuat baik ke orang tua. Tuh, jangan kalau teu ngurus abi makalah dipicen ka panti asuhan, jangan dibaca itu. Itu adalah diantara mungkin kelemahan orang tua. Bagaimanapun kejelekan orang tua, tetap kita harus berbuat baik kepada orang tua. Ngareunah nyarita ieu Gusti. Saterusna. Ma'ala ahadin idza arada berbuat baik kepada orang tua pahala. Lebih baik, lebih unggul, lebih afdal daripada pahala sholat, pahala sedekah, itu pahala puasa, pahala mumahaji, pahala jihad di jalan Allah. Utama pisan lah berbakti ke orang tua. Di lamun aya nu gaduh orang tua ayeuna nuju teu damang. Itu cenah apa? Da sahos-hoseun cenah bapak. Tapi teu hos wae. Ya Allah. Sim kuring masuk, cenah apa pang ningalikeun di kamari kieu we cenah.
Terus saya kumaha mun cenah poe poe dipunut engalkeun tublas teh kumaha atuh aya wagilu upami aya anu kitu husnudzon ka Allah teu pati-pati Allah masihan kitu ka orang tua urang eta tanda rek dihapus dosa ieu rek dihapus dosana geus teh maot terus ka surga itu sahur Rasulullah tak sok frustasi kita nungguan iya udah cenah modal geus di dieu hese pepes geus beak sabarang wah sagala diomongkeun dupe ka iuran rek anu hiji mah tara mere biaya tah si eta mah juga meunah we birrul walidain wah pahalana sangat-sangat besar ma'ana ahadin idza arada an yatasaddaq bi sadaqatin an yaj'alaha liwalidayhi idza kana muslimaini fayakunu liwalidayhi ajruha wa yakunu mislu ujurihima min ghairi an yanqusa min ujurihima syai'un gancang teuing macaranya sok aya usul ti istri ulah cepet teuing gitu panuju diajar ngalogat ma'ala ahadin idza arada an yatasaddaqa bi sadaqatin an yaj'alaha liwalidayhi idza kana muslimaini fayakunu liwalidayhi ajruha wa yakunu lahu mithlu ujurihima min ghairi an yanqussa min ujurihima syai'un. Seyogyanya ma'ala ahadin bagi seseorang ketika ingin bersedekah untuk mempersembahkan pahala sedekahnya tersebut untuk kedua orang tua. Jika memang mereka berdua dua-duanya muslim, maka kemudian kedua orang tuanya mendapatkan pahala sedekah tersebut tanpa ada mengurangi pahala untuk diri. Ya contohnya dia mu'i urang jeung kang aya ibu ii jeung Pak Arif rek sodako gitu. Mere sodako ya ka yatim piatu terus aya niat pahalana disodakohkeun dari hadiahkeun kanggo orang tua gitu. Itu pasti tepi dan tidak mengurangi pahala sodakoh Bu Ii sareng Pak Arif. Mau dibagi dua gitu ya pahala ke 10 5 ewan tidak pahala sodakoh ibu ramana kabagian bari tidak dikurangi atau nambah pan berlipat ganda sampai 700 lipat pahala sebab orang sodakoh yuk sodakoh orang kayaknya boga THR ya urang kawak sorangan tatangga itu bogaeun kue kah keur kue pahala disedekahkeun ka mama teu dugi teh kumaha cenah hirup kene dugi pahala kabagean tos maot kok sabab jalmi-jalmi anu di alam kubur meminta kembali teh ingin apa? Sedekah. Gusti upami abdi dikembalikan ke dunia, abdi rek sedekah. Berarti yakin sabda Rasulullah bahwa sedekah itu memadamkan kebencian Allah. Babari Allah mah di pareumana. Warakna Allah loba anu sedekah. Atau buka bisa dicocoknya Allah ulah kadinya teh lepas jelema da Allah
Ya. Aduh. Man hajja an walidihi ba'da wafatihi kataballahu liwalidihi hajjatan wa katabalahu bara'atan minan nar. Oh. Barang siapa yang menghajikan kedua orang tuanya setelah mereka wafat, ayat hadisnya, maka Allah mencatat kedua orang tersebut sebagai orang yang telah menunaikan haji, sedangkan ia sendiri akan dibebaskan oleh Allah dari neraka. Jadi menghajikan, ngahajikan orang tua, ngahajikan di badalan mohon. Itu, ya masih ayat ikhtilaf ya. Ayat yang menyatakan bahwa hadis ini adalah tidak kuat, doib, cenah. Ayat geus maot manggeus we, mau disebut Pak Haji itu geus maot, moal. Ku malaikat ditanya teh Pak Haji, beda dihajikeun ku budakna gitu. Mung ceuk hadis palih dieu mah nu dibacan teh lamun urang ngahajikeun orang tua gitu, maka si orang tua tersebut dicatat. Nah, kalau mencatat kedua orang tuanya sebagai orang yang telah menunaikan haji, jeung anu ngahajikeunana dibebaskeun tina api neraka. Kusimkuring ya bae dipelajari deui hadisna sabab aya anu menyatakan doib. Menyatakan doib. Ya lawan. Aku mengerti dengan bahasamu. Ayat kisah saeutik ya, Pak. Ayat kisah saeutik. Ada seorang laki-laki yang berkata kepada Umar, mau dibaca Arabnya, ya. Kepada Umar bin Khattab, saya mempunyai seorang ibu yang sudah tua. Cek seseorang ya. Ibu saya tidak dapat bergerak dan berbuat apapun jika saya tidak menggendongnya. Dilumpuh benar. Apakah aku harus menunaikan hak beliau? Sayyidina Umar menjawab, tidak. Karena sesungguhnya ibumu membuatmu demikian. Sedangkan ibumu mengangan-angankan kelanggengan hidupmu. Padahal engkau melakukan demikian dan mengangan-angankan perpisahan dengannya. Aduh, bakatku kudu berbuat baik ke kolot gitu. Jadi ibuna tos ketiasa naon-naon, kemudian ditanya, apakah aku harus menunaikan hak beliau? Maksudnya hak ibuna, kewajiban anak yang harus dilaksanakan ke seorang ibu, maksud hak gitu. Atau ibu teh hakna teh kieu apakah harus menjalankan itu? Cek Sayyidina Umar jangan. Gitu. Tekudu, cenah tekudu. Pahal udita haqqaha qala la li'annaha kanat tasna'u bik dzalika wa hiya tatamanna bi baqa'ik wa anta wadah wa anta tasna'u wa tatamanna firaqaha. Padahal kau melakukan demikian dan mengangan-angankan perpisahan dengannya. Ya, seorang kos tadi gitu. Kos tadi, apakah harus melaksanakan haknya? Padahal dina hate nama gancang maot cenah gitu. Sok aya pan anu nungguan warisnya gancang maot. Ulah gitu. Dan Sayyidina Umar pasti mengetahui seorang lelaki itu memang ada keinginan tertentu, ingin segera meninggal dunia bapaknya, orang tua.
hapunten pangaosan mah dugi kadinya kantun ka 50 genep cabang iman silaturahmi insyaallah lah irah dijadwalkan ge ya. Apakah seminggu sekali gimana tiap Kamis tuh urang rembugan da geuningan ari nyepeng kitab ge maraos karena kahiji nu tara ngalogat jadi bisa ngalogat gitu. Atau setidak-tidaknya ada motivasi anaknya sina masantren sina belajar ajaran Rasulullah dari sumberna. Hatur nuhun kasadayana mudah-mudahan ieu pangaosan teh sing nyanak manfaat kaberkahan khusus nanti pribadi sim kuring hapunten anu kasuhun kadang-kadang bahasana sok kasar sok aya nyeleneh ka itu ka dieu daya bahasa nyindiran daya naon sami-sami manusia yang lemah ingin menuju kepangkuan Allah bari bahagia saur Rasulullah parhatani kebahagiaan keur anu puasa ya jadi parhatan sanes parhatani dua kebahagiaan untuk yang shaim dina waktu buka puasa wa inda liqa'i rabbi jeung dia nalika bertemu dengan Allah bisa bertemu dengan Allah jika imannya terbawa dina waktu sakratul maut. Kemudian mudah-mudahan kita diberi kekuatan menemukan malam qadar. Kenapa Allah memberikan malam qadar khairun min alfi syahrin? Sebahagian ulama berpendapat karena umat Nabi Muhammad itu tidak lebih dari 40 tahun, 60 tahun usianya. Dipasihan bonus ku Allah ku sapeting malam qadar sarua jeung 80 tahun lebih baik daripada 80 tahun ku sabab umurna parenek kan aya malam 100 tahun usia teh 1000 tahun zaman Nabi Ibrahim lamun ayeuna aya umur 1000 tahun geus kumaha dina teh apa 100 tahun geus 1000 kan ayeuna 180 terus teu tiasa naon santri Abah Mustofa ayeuna masih aya di daerah Bekasi usiana sampai sekitar 125 dugi ka ayeuna kusim kuring di pilarian alamatna teh aya ngarokok kan ngan ayeuna mah tos teu tiasa papahnya ayeuna jadi dituntun ku santrina di Bekasi santri Abah Mustofa itu masih kene emut biasa ditanya ngarokok teh naon bapak teh ngarokok wae alah dari ku ngarokok cenah naon tahwa gitu Pak jawaban lain kuda oke utara kudu dangre pae cek wawah sahabat sadayana insyaallah upami sim kuring ngadangu bapak ibu ngadangu di pasantren setiap 4 rakaat tarawih macana ke Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim dibaca ku 1000 santri Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni
Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sim kuring sok emut kana sabda Rasulullah. Aya 40 jelema anu maca doa itu pasti salah seorang yang diijabah. Karena ini pasangan teh barudak kesok terus ka pasek. Mun geus assalamualaikum 4 rakaat teh ganeng, lain istighfar. Duka ngomong kenal. Ari mah rek masak bikin moal wah sagala. Kan ari ku 1000 mah jadi ganeng, Pak. Jadi ganeng. Tapi aya nu maca Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa aya nu kitu. Sing kuring yakin da aya saorang mandi ijabah ku Allah. Mudah-mudahan ngalemereh ka guru-guru SMA, ka guru-guru aliyah, kajait ku mereka-mereka santri. Itu urang kadang-kadang tarawehna ge henteu. Dah, nu 11 lah urang mah. Kewe nu 11 henteu da sare. Ai gudang jam apa? Teu kaburu taraweh saur oge hampir ka subuhan. Teu taraweh teh. Bisa balik deui mah. Oh, anu we itu. Enggak, rezeki Allah teu dimanfaatkeun dina hal anu nepi ka ridho ku Allah. Kelemahan apapun yang kita rasakan mudah-mudahan urang bisa nyakseni. Gitu. Jadi Siti Aisyah naros ka Rasulullah upami abdi nyakseni malam qadar naon anu kedah diaos ku abdi kitu saur Siti Aisyah mun disunatkeun mah cek Rasulullah quli Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ida fa'fu anni kuning cenah aya fa'fu anna di robirna teu supaya kabawa sadayana fa'fu anna ya Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Teks aslinya gitu aya deui Allahumma innaka afuwwun karim. Ngau karim biasa eta biasa eta aya 2 teks upami kamari urang ngan kur 3 balik baca eta teh tah ayeuna masuk sugan 100 sadek lukat teh ti iraha cenah lungsurna ti magrib matak cek Rasulullah upami anu 10 akhir salat maghrib isya berjamaah pasti manehana menang pahala ibadah di malam qadar. Itu sabar nyebutkeun ti maghrib. Emut-emut deui anu lungsurna malaikat teh lebih banyak daripada kerikil yang ada di dunia. Can aya kitu mana nu mirang keusik koral asok sadunia. Sabara butir koral anu aya di dunia tah malaikat lebih dari itu turunna kacipta ke urang salamun alaik bari matak pantes aya ngaguluh teh da sorak malaikat sareng pangitan salamun alaik salam. Jadi jika aya mobil gitulah tak gitu tapi teh ada naon nganna buru angin tapi lamun nyeungeut lilit mantang we geus sadana teh teu gituan teu cenah abdi mah hese nya anu kitu mah arek pokona mah 10 akhir rek tekun hade ku berjamaah maghrib jeung isya itu geus kabeneran malam eta qadar berarti kabagian salam keur salat ya jadi tak cek Rasulullah pagehan cenah kolor 10 akhir mah itu
cek Pak Muslim menicangkat Pak Muslim tinggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bayang mau karim mana. Jadi wali salah gitu. Ya, wali salah. Terasa lajenna upami urang hoyong afdol menerima malam qadar ulah musyrik jeung ulah musyahid. Punten kawan nuju ngaos keneh sakedap. Nuju ngawas keneh pamanan sekedap. Ulah aya musyahid papaseaan paket rok piring tara jeung nu jauh. Guru jeung guru kadang-kadang silih ledek gitu atau silih upat lah nu karaos setiap ada riungan pasti aya ngomongkeun batur, pasti nyaritakeun kelemahan batur. Hari ini kita saling membebaskan, ingin memiliki pahala qadar. Sabab ku papaseaan eta terhalang pahala qadarna, malam qadarna. Salamna tidak akan kebagian lamun urang masih kene punya musuh keur papaseaan. Teu kaditu teu kadieu teu nyangka ka itu nya pokona mah silih bubarkeun. Aku mah cenah hutang ulah hutang ulah bebaskeun. Tidak setiap orang ngahampura berarti hutang bebas, kecuali ayat pernyataan nu kamari teh ban hade ka orang muslim. Itu hade ka orang muslim teh mere sesuatu atau dengan melunaskan hutang kena eta bisi berat mah pokona mah anu aya perselisihan lah. Tuh tah. Setelah itu lamun karasa eta berat menta dihampurana ulah teu kaopan atuh tahun hareup mah. Itu ulah teu kaopan, teu dihormat. Wah, manikon aing teh dah. Jadi permasalahanana selalu terus dievaluasi, selalu dievaluasi itu kelemahan aing teh kieu, kelemahan kuring teh kieu, kelemahan kuring teh kieu. Jika ada keunggulan, yakini itu dari Allah dan ucapkan alhamdulillah. Lamun aya kelemahan, enggal kembali kana Maha. Semua khairihi wa syarrihi minallah. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah mah insyaallah moal aya sombong, moal aya frustasi. Nu sok frustasi, nu sok sombong mah Mu'tazilah atawa Qadariyah. Dah. Kemudian mohon maaf kepada yang tidak terundang rapat kenaikan kelas dan guru-guru SMA mungkin dipersilakan untuk kembali, dan untuk karyawan dan guru aliyah yang tidak termasuk peserta rapat dipersilakan merapat ke ruangan TU untuk menerima sesuatu hal. Kita bermusafahah dulu lah ya. Pak Adi Maji mohon sholawatnya lah untuk bermusafahah. Hapunten anu kasuhun Bapak dan Ibu, mudah-mudahan ada kekuatan lagi kita untuk ngariung ngaji seperti ini. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu